Dina raraga ngarakatkeun silaturahmi jeung warga turta ngajaga kondusivitas statutas pemilu 2018, Pemerintah Kabupaten Bandung ngalakonan kagiatan Safari Ramadan di lalawak Taman Cibaduyut Indah. Eta Safari Ramadan teh diwogan kumang pirang kagiatan, diantarana buka bareng jeung barudak yatim, turta sholat taraweh berjamaah. Binangkan tarekah pikeun ngajaga kondusivitas statutas pemilu 2018 nu anyar kaliwat, Pamarentah Kabupaten Bandung ngalakonan kagiatan Safari Ramadan ka sawatara lalawak. Salah sahijina nu dilakonan di lalawak Taman Cibaduyut Indah, Kecamatan Dayeuhkolot Kabupaten Bandung. Warga jeung ulama katut instansi anu boga wewenang riung mumpulung dina eta kagiatan. Dina nas-nasna eta kagiatan teh lianti ngajaga kondusivitas turta ngarakeutkeun silaturahmi jeung warga, dieuyeubaan ku kagiatan sejena nyaeta buka puasa babarengan jeung barudak yatim, tausiah turta salat taraweh berjamaah. Dina eta kagiatan Safari Ramadan teh pamarentah ngageuing sakumna masyarakat pikeun salawasna ngajaga kondusivitas. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.